warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa bil-unsa. Al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa bil-unsa. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا. إن ترك خيرا الوصية للوالدين. إن ترك خيرا الوصية للوالدين الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. حقا على المتقين.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa bil-unsa faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahmah faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adzabun alim. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyatu lil walidain al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah wa rasuluhu a'lamu bi muradi wa haqiqati ma'nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha ngimanaken sapa alladzina kutiba den parduaken alaikum ing atase sira kabeh apa al-qisas hukum qisas fil qatla ing dalem pira-pira wong kang dipateni al-hurru utawi wong merdeka iku bil hurri lawan mateni wong merdeka wal abdu lan hamba sahaya bil abdi sebab mateni hamba sahaya wal unsa lan wong wadon iku bil unsa sebab mateni wong wadon faman mangkau te sapa wonge
iku ufiya den hampura sapa wong lahu maring wong min akhihi saking sedulure ya si wong opo syai'un suwiji-wiji fattiba'um mangka kena anut bil ma'rufi kelawan perkara kang bagus wa adaun lan ambayari ilaihi maring sedulure bi ihsanin kelawan bagus zalika utawi mengkono hukum qisas iku takhfifun ngentengaken meringankan mir rabbikum saking pangeran sira kabeh wa rahmatun lan kapiwelas saking pangeran paman mangkau te sapa wonge iku itada nganiaya sapa wong ba'da zalika ing dalam sawise pengampura palahu mangka itu tetap kadue si wong azabun utawi siksa alimun kang banget larane walakum lan iku tetep kedua sira kabeh fil qisas ing dalam hukum qisas hayatun utawi keuripan ya ulil albab wong kang padha anduweni akal la'allakum supaya sira kabeh iku tattaqun pada takwa kabeh kutiba diparduaken alaikum ing atas sira kabeh idza hadara tatkala wis hadir ahadakum ing salah suwijine sira kabeh opo al mautu kematian intaroka lamun ninggalaken ya sewang khairan ing bagus opo al wasiyatu wasiyat lil walidaini maring wong tua lorone wal aqrabin lan pira-pira pemilih bil ma'rufi lawan bagus haqqan iku suwijine kang bener alal muttaqin ing atase wong kang takwa kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Ya panjang macana namina temat jaiz munfasil. Ya setelah fathah bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat maka panjang 5 harokat 1 2 3 4 5 ya gitu panjang. Ayyuhalladzi alladzi mad tabi'i ya baik setelah kasrah panjang 2 harokat namina mad badal. Mad badal teh hamzah na 2 asalna a'manu cuman bahasa Arab berat lawan maca a'manu jadi diganti ku alif jadi panjang a'manu gitu asal nama a'manu setelah tasrif kemudian secara iqlal dan sebagainya ya wajan amanu gitu tidak ada wajan amanu tapi ini ayatnya a'man itu seperti af'alu gitu panjang af'alu amanu a panjang tapi namina mad badal nu eta mah mad tabi'i wawu fae setelah dhammah alif fae setelah fathah ya fae setelah kasrah eta namina mad tabi'i gitu ya eta nabi mad asli. Alaikumul qisasu fil qatla. Qisas sami 1 2 gitu.
namanya mad tabi'i. Alif setelah fat, alif mas selama nafae. Alif mas selama nafae sampai hari kiamat tak pernah hidup. Lamun hirup eta namanya hamzah. Gitu. Ari alif mah selama nafae seperti kisos aya alifan eta namanya alif asli nafae gitu. Alif teh ya sangat banyak sekali. Lamun sok di Sunda mah ditagih ku alif, alif teh moal nagih Pak. Capek loba gawe, alif mah ditagih ku alif, ditanya ku dewasa gitu. Alif mah sampai hari kiamat moal nagih, capeun loba gawe. Bil qatsla. La gitu bisa namanya mad badal ketika anu nangtung. Al-hudhu bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Insyaallah secara pembacaan menurut ilmu tajwid ya seperti itulah. Mudah-mudahan anu diharapkan ku orang bacaan Al-Qur'an baik dan benar. Baik artinya sae bagus ya, kadangna bagus ku Allah mudah-mudahan kapake, ku jelema mudah-mudahan kadenge gitu. Kemudian ya, namun bisa menemukan si wali sapotong ayat terdengarnya enak, kemudian dijual jadi menang loba duitna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terdengarnya pun merdu enak. Kemudian ya dipasarkeun laku. Gitu orang. Ulah padu bae kajenting lah nu penting mah ikhlas. Ya moal halus. Jadi ku Allah mudah-mudahan kapake ku jalma mudah-mudahan seger dengan insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Hirup di dunia membara, nu pasti bakal maut sadayana. Abdi nyuhunkeun salamina, tetapkan iman sareng Islamna. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya
Bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, terutama pengarsa Unji selaku sesepuh di tempat. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas kurnia limpahan kurnia kenikmatan Allah curahkan ke orang. Terutama kenikmatan paling agung, paling nikmat, yaitu paling besar, paling panjang, nurek nyelamatkan orang di dunia sampai akhirat, kenikmatan iman, kenikmatan Islam, kenikmatan ihsan. Itu merupakan modal utama marah orang selamat dunia sampai akhirat. Nah, semoga kenikmatan iman, kenikmatan Islam, kenikmatan ihsan yang karuk dina kalbu orang sadayana sumarambah kana bayah henteu sampai datang keluar dina kalbu orang sadayana, sampai ketika orang kembali ke Allah Subhanahu wa taala tetap istiqomah mudawamah dalam keadaan iman, Islam, ihsan. Amin ya rabbal alamin. Oke, insyaallah kenikmatan anu paling orang karaoskeun kenikmatan sehat juga tempat. Sehat sempat itu merupakan dua kenikmatan anu seueur manusia melupakan. Yang kebanyakan manusia lupa atas dua kenikmatan itu, sehat dan sempat. Nikmatani, dua kenikmatan kebanyakan manusia itu tidak pernah bersyukur. Pertama adalah kenikmatan kesehatan, yang kedua adalah sempat untuk berbuat baik, itu pun kenikmatan di Allah Subhanahu wa taala anu patut kurang ya dipersembahkan kemudian di alhamdulillah. Insyaallah kalayan nikmat panjang umur eta oge henteu kakantun, karena hidup panjang yuswa merupakan modal utama orang rek ya babakti ka Gusti nu Maha Suci, rek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Batur urang nu geus mayunan urang nya geus tutup lawang si gotaka geus teu bisa amal deui. Urang mah masih dipasihan sempat ku Allah, masih tiasa bersilaturahmi, masih tiasa thalabul ilmi, oge masih tiasa bersama-sama istighosah memohon ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala hajatna ibu bapak sadayana diterima oleh Allah, dikabul oleh Allah, kemudian dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Aduh, ieu mani targangkir rasana deh. Mani kumaha deh. Jika anu targang ge tunduh. Nyantuy. Insyaallah wajar lah mun tunduh da geus penting. Guru nyieun pijurina. Allahu akbar. Salawat beserta salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, juga pada sahabatnya, pengikutnya termasuk orang sarerea. Mudah-mudahan selama tetap orang micontoh mahabbah, micontoh micinta, micontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan dipasihan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama sakedap deui orang dak mayunan ya muludan ya malam Jumat yang akan datang orang geus mulut, makanya dipersiapkan terutama pangarsa Bapak RT gitu kan. Kalau baca mulutnya halus ada jempol RT baca mulutnya ya, kan lumayan. Yang paling cepat cari barokat itu belajar debaan, belajar sholawatan gitu. Walaupun kurang teniat ya sedikit pun teniat erek nyangan berkat gitu, tanpa ada niat pun lamun geus aya anu neang erek muludan itu sudah pasti sudah disiapkan ngan hanjakal urang sok arembung ka jero, padahal mah moal kita maca geus aya kiai geus aya ustaz gitu, hayangna di luar urang teh ulah sombong Pak, maneh hayang lagi balik itu nya. Anu jiga embung atau apa namanya tuh kumpul dengan majelis Rasulullah gitu. Jadi santai aja gitu. Jadi orang teh ketika dibacakan sholawat maka yakinkan hadir Rasulullah di itu tempat. Dibacakan sholawat kepada Nabi besar Muhammad SAW maka Nabi Muhammad itu akan hadir. Urang teh nya ojeng paku bege aing ngobrol hayang lila lain gitu. Jeung paku meuni resep gitu. Mangkaning nu didukung ku urang meunang teh. Kan urang teh lebih non lebih akrab.
Ya logikanya seperti itu, kronologinya seperti itu. Ketika dibacakan salawat kepada junjungan kita Nabi besar SAW, maka Allah mengizinkan ya Nabi besar itu hadir di depan orang bersama-sama orang. Gitu. Makanya ya sehalus nama ya ulama lihat yang gak balik. Jika di masjid lah itu beda. Datang ke masjid Bang Panderina tapi balik hayang baheulana. Gitu. Soalnya hari di masjid malin ibarat ya pan lamun secara apa namanya keterangan mah lamun orang muslim ketika masuk masjid maka seperti lauk dinucai, lauk bertahan tadi dinucai seperti itu kudu nama jadi soalnya cenah lamun orang masuk masjid maka bujur orang teh ditunjel ku halujuri gitu. Terus matana ditunjel lain ditunjel di kurungan ku nan arana teh di kurungan ku kulit bagong. Jadi lamun tur ngaji dan sebagainya teh gitu. Jadi tunduk cerita ada seperti itu. Tapi ya sangat bersyukur sekali alhamdulillah. Urang ayeuna geus setengah 10 masih mampu masih cenghar. Sebenarnya nya cek aturan makan urang teh kudu sare we ya. Tapi masih ya bersama-sama rek ngadeheus ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semakin malam ya semakin mesra dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu bener. Ya semakin mesra dengan Allah, berduaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Insyaallah moga sadayana sebelum kana ayat apa namanya itu makalah ataupun perkataan yang disebut kata mutiara, bahwa di dalam manusia itu ada 4 mutiara yang harus dipelihara. Di dalam diri manusia Ibnu Adam itu terdapat 4 mutiara pembelian pemasihan di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kudunya dipertahankan ulah sampai datangkan ke mutiara itu lenyap. Pertama mutiara pemberian dari Allah teh akal. Itu adalah mutiara walaupun tidak pernah terlihat wujudna. Gitu. Tapi orang mampu mengatakan lamun jelema jalan-jalan be unggal poe bari jeung teu make baju di eta berarti jelema leungit akal. Gitu. Orang teh mampu mengatakan seperti itu. Akal itu adalah merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, merupakan mutiara anu kurang perlu dimumule, nya perlu dipertahankan ulah sampai leungit sasatrip ge. Gitu. Aya bahasan. Saya tambah kurang sa. Strip. Aduh, naudzubillah. Amun cek baheula ma al-aqsal salim fi jismi salim. Itu bahasana mensana en corporis ano gitu bahasa Inggris seperti itu. Abdi ge bisa bahasa Inggris tapi kadang sakit gitu na wadai. Seperti hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin gitu. Ngan boga sakit gitu na ngan rek dibacakeun bisa salah. Makanya sangat bersyukur sekali alhamdulillah akal itu merupakan mutiara bagi setiap manusia. Hati-hati akal itu akan lenyap ketika kita marah. Hati-hati akal itu bisa hancur ketika kita minum yang memabukkan. Oh benar. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ustaz Asep. Akal bisa rusak ketika orang marah. Cek bahasa agama jelema lamun marah itu adalah gila sesaat. Itu pan lamun anjeun marah, lamun ente marah eta keur gila sesaat, makanya jangan marah. Gila berarti marah adanya. Iya. Atmosfer. Ya mah sautak saeutik ka pamajikan marah. Cek Kanjeng Nabi, la takdub jangan marah.
amal yang paling baik dan tinggi di hadapan Allah itu jangan marah. Amalan yang paling hebat itu ketika ditanya Rasulullah, ayyul a'mali afdal ya Rasulullah, la taghdab. Ngan orang teh uing ge karek bisa ngomong unggul. Lamun teu dibere pada malam Jumat pan ayeuna sok sunah lain sunah Rasul nu boga mah teu dibere teh ngamuk. Allah. Anu kedua mutiara ti Allah, pemberian ti Allah Subhanahu wa taala itu ad-din, agama. Agama itu adalah mutiara yang terbesar pemberian ti Allah Subhanahu wa taala anu patut kurang disyukuri. Alhamdulillah, agama ageman urang. Agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Agama pun itu akan hancur ketika orang enggeus terjerumus karena hasud, iri dengki, keheul wae ka batur, ijid wae ka batur, mun batur bisa kabeli motor, panas diri. Urang hareudang baheula mah pan baheula mah jarang menaon apina teh TV teh Pak. Eta TV hitam putih baheula mah abdi gaduh teh. Malah tatangga mah nya aya anu beureum dan sebagainya berwarna kan kolor disebutna teh TV kolor. Nu berwarna. Gitu. Anu urang mah lem. Anu urang. Anu urang hitam putih. Hayang itu karena berwarna hitam. Lain hayang Pak, jadi urang teh datang ke tetangga teh. Sabaraha? Lain sabaraha Pak. Jadi orang teh datang kemudian punten lah abdi bade lalajo. Eta tetangga teh bungahan Pak di lalajoan teh. Jadi lamun urang seperti kitu teh tetangga teh bungahan. Urang mah alhamdulillah teu kudu mayar listrik, teu kudu mayar segala rupa, kemudian dibere ngopi ongkoh. Gratis banyak. Itu. Ngan ari lila-lila mah meureun keheuleun tetangga teh hayuh bae kitu unggal poe mangkani urang mah masih seneng keneh tetangga mah geus sayang aya kees. Eta dasarna merasa senang ketika tetangga urang nya meuli TV anu berwarna gitu. Artinya ketika urang hasud di dengki ka batul geureuh wae eta teh agama urang teh hancur. Itu. Ketika orang beramal subuh kemudian balik ngomongkeun batur habis pahala subuh teh dari nol deh gitu. Nggus numpuk-numpuk segala rupana dari nol deh sebab orang sok ngomongkeun batur kemudian hasud dan sebagainya. Anu katilu nu ngaran mutiara itu adalah ya disebutna teh al haya, punya rasa malu. Jelma anu boga rasa era eta teh kaasupna teh gaduh mutiara ti Allah Subhanahu wa taala. Gitu lamun geus teu boga ka era mah jigana ya. Alhamdulillah. Benten deui jeung eraan Pak. Mun urang boga rasa gede ka era pasti gede tanggung jawabna. Mun abdi keur dagang es kunaon wa malah anu nyebut ustad abdi teh aya anu nyebut kiai aya cek nu nanya Pak Ustad bade dagang gitu aya anu nyebut ka abdi mun aing jadi ustad mah hoream dagang teh aya anu ngomong kitu aya ayeuna lamun teu rek dagang di mana. Mun orang gede ka era pasti gede tanggung jawabna. Ketika gede tanggung jawabna insya Allah gitu. Gede ka era bisi pamajikan teu kabere jajan. Era bisi anak urang teu kabere jajan. Makana siap erek dagang lotek, erek dagang es, erek dagang segalana. Nu jelema boga gede ka era pasti bakal gede tanggung jawab. Beda deui jeung eraan. Eraan mah boro-boro kahadean.
kagorengan oge pasti mau aja gitu. Mun diajak lalaju agilah embung era gitu. Era ayo ngaos era aya. Anu terakhir mutiara di Allah Subhanahu wa taala yaitu amal soleh, amal hadeh seperti ayat. Insyaallah mudah-mudahan mutiara nu Allah pastikan ka urang mampu mempertahankeunna, mampu memperjuangkeunna sehingga orang kembali ke Gusti Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Amin. Insyaallah seperti mantap ayat Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 178 ya asbabun nuzulna sebab-sebab diturunkan ayat memang antara Khazraj jeung Uwais Aus gitu selalu bertempur aya nu dipaehan gitu nu dipaehan hamba sahaya tapi ngabalesna erek ke jalma nu merdeka gitu asalnya. Jadi itu adil. Ketika orang dibunuh itu hamba sahaya, maka lamun erek aya kisos teh adalah pembalasan terhadap jalma anu ngabunuh gitu. Lamun hamba sahaya maka harus hamba sahaya deui nu dibunuhna. Gitu, makanya cek Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman tentuna ieu teh diturunkeun geus di Madinah ketika aya ya ayyuhalladzina amanu itu pasti ayat eta geus diturunkeun di Madinah. Kanjeng Nabi Muhammad SAW berada di Madinah. Itu. Beda deui lamun ya ayyuhan nas itu merupakan ayat diturunkeunana di Mekah. Ya mah geus amanu berarti sudah beriman karena orang-orang Madinah itu menyambut Nabi besar Muhammad SAW ketika hijrah mereka itu ya sudah mengimani sebelum Nabi Muhammad berada di dunia. Cek Allah wahai orang-orang yang beriman kutiba dipardukan alaikum kepada kalian semua al-qisas hukum qisas. Hukum qisas teh hukum pembalasan fil qatla dalam kejadian pembunuhan. Di urang teu bisa Pak karena lain hukum Islam. Lamun misalkan jelema maehan tewak paehan itu teu bisa itu urang mah berarti karena berhukumanna jeung HAM betul seperti itu nanti terjadilah kapok itu maling dipotong padahal malingna ada hari maling sendal mau dipoto. Itu hukum qisas dalam pembunuhan ieu ditegakkeun karena tujuanna untuk memelihara kehidupan. Cek Allah al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa. Al-hurru ketika orang yang dibunuh itu orang merdeka. Kan di Islam mah baheula aya orang merdeka, aya hamba sahaya. Aya nama alhamdulillah geus teu aya hamba sahaya. Ya mudah-mudahan merdeka semua gitu maksudnya merdeka. Orang merdeka itu ya orang punya keleluasan hidup. Ari hamba sahaya mah punya tuan. Tadi nate dijual ku indungna. Mang Pe teh boga anak, jual ku Mang Pe, tah budakna teh hamba sahaya. Gitu. Terus kumaha cek nu meulina we. Gana rek di kumah-kumah. Seperti Bilal bin Rabah itu kan hamba sahaya. Tuanna teh anu hilap deui tuanna. Terus dibeli ku sahabat Abu Bakar As-Siddiq kan gitu. Di maksudna dibeli teh namanya di merdekakeun gitu. Seueur di zaman harita manusia-manusia anu hamba sahaya kemudian seperti Al-Wahsy jalma anu ti Ethiopia manehna menjadi hamba sahaya. Cek Hindun seorang majikana tuanna maneh lamun hayang merdeka cokot jantungnya paman Nabi Muhammad paman Hamzah gitu. Lamun bisa nyokot jantung eta maneh merdeka.
dengan berusaha sateka pola dah yang merdeka terjadi pertempuran memang manehna ahli di bidang nombak ya ditombak paman Hamzah paman Nabi seorang ya hafal Quran sebetulnya itu kemudian diambil jantungnya dibikin terus digegel orang Arab seperti itu kejamnya seperti orang setelah digegel dikunyah ternyata lihat langsung diciduhkan si Wahsi haritanya dimerdekakan Anda merdeka karena sudah lulus menjalankan tugas dari saya maka merdeka gitu. Si Wahsi dah pusing ngus dimerdekakan karena sudah menjalankan ya perbuatan anu sangat dibenci oleh Nabi mangkaning paman Nabi maka yang ngaharewas katelina tong pusing-pusing lamun maneh hayang aman maka ulah kafir be masuk Islam karena ngabunuhna keur kafir Pak lamun ngabunuh keur kafir kemudian masuk Islam moal dikisos itu karena acan Islam maka si Wahsi itu masuk Islam tidak dibunuh oleh Nabi itu kan cuman Nabi ya merasa kesal hatos natanya pastilah karena paman sendiri dibunuh jadi Anda tidak boleh di sini jadi silahkan itu karena ngabunuhna kan kafir itu ngabunuhna teh kafir. Nah ketika ada yang dibunuh orang merdeka maka harus dibunuh ya orang merdeka lagi gitu. Misalkan mau pete nggak bunuh ya ke keluarga kuring orang merdeka maka tewak orang merdeka di keluarga mangpe bunuh deh orang merdeka gitu. Kemudian hamba sahaya ya hamba sahaya lagi perempuan ya dengan perempuan lagi gitu. Kalau orang yang dibunuh perempuan yang dibunuh lagi perempuan lagi. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf. Nah, iya ada. Nah, di sudah ada dispensasi. Ada kemudahan, ada keringanan. Seandainya misalkan keluarga Mang Pete dibunuh ku Habib teh. Cek Mang Pete udah tidak ada usah dibunuh lagi, bayar aja. Boleh. Bayar ku duit. Ketika memang yang dibunuhnya itu keluarganya memaafkan. Itu. Barang siapa yang dimaafkan dari saudara-saudara itu sudah memaafkan. Itu. Fattiba'un bil ma'ruf maka ikutilah dengan cara baik-baik. Itu. Di orang mah itu bisa. Itu teh. Pokoknya kudu dihukum. Da urang mah negara hukum. Gitu. Oke pada hasilnya. Wa ada'un ilaihi bi ihsan. Allah. Apa itu terganggang. Dan memang cerita ya. Jadi tegasnya agama Islam itu seperti itu. Wadaun dan bayar. Ketika memang sudah disepakati, itu saya memaafkan atas saudara kamu yang membunuh, tapi harus bayar duit, misalkan sembarang juta dan sebagainya. Sudah disepakati maka bayar. Itu. Karena hutang. Biisan dengan cara baik-baik. Itu. Bayarnya cara baik-baik. Dzalika takhfifun min rabbikum. Itu adalah merupakan keringanan di Tuhan kalian semua. Warahmah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi henteu satakeung Al-Qur'an ge Islam teh henteu satakeung. Gitu. Jadi ketika ada penawaran silakan. Jadi henteu kudu dibunuh deui. Ada semacam ya kemudahan lah ulah sampai terjadi pembunuhan terus gitu. Jadi karunya faman i'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim.
faman i'tada, maka barang siapa yang keterlaluan. Keterlaluan misalkan beren ya bayar ongkos kemudian ya apa namanya kelakuannya tidak baik dan sebagainya, maka bagi dia adalah azab siksa alim yang sangat besar sekali dari Allah Subhanahu wa taala. Itu makanya ketika setelah terjadi kesepakatan, maka itulah yang harus dikerjakan. Gitu. Ulah sampai datangkan ke khianat. Naudzubillah. Walakum bil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Nah, ya manfaatna kisos, manfaatna hukum kisos. Walakum dan bagi kalian semua. Bil kisosi dalam hukum kisos hayatun ada kehidupan yang terpelihara. Gitu. Lamun hukum rimbang karena mata kanan saya enak nawai. Ketika ada kisos maka kehidupan orang teh bakal terpelihara, bakal sieun. Gitu. Ya seperti itulah tadi ge boro-boro anu ngabunuh, anu maling teh mang peta teh lawan maling motor misalkan. Geus dikunci, geus di jero nyaartina teh di jero gudang. Aya ditunda di pinggir hawangan mah eta teh lalawara urang. Itu. Lamun nu di jero eta lalawara mah. Lamun nu di jero pinter maling. Ya artinya teh ketika nu maling benang gitu. Geus dikunci rapi, geus tinggal di jero gitu teh. Ditendel di jero eta mah berarti benar-benar urang teh geus benar-benar sudah diamankan tapi masih dipaling teh eta nu kudu dipotong leungeun. Geus dipotong leungeun katuh maling deh maka suku. Nah, sebeda iya. Amang teh dagang ragi. Ayo 10. Bebeja 8. Hati-hati. Sama korupsi. Itu mau pelanggaran. Pelanggaran. Jadi dina kisos eta teh aya kehidupan anu terpelihara kemudian insyaallah bakal sieun. Itu bakal sieun jelema lamun sautak saeutik ngabunuh itu kan zaman ayeuna teh keur usum masalahna mah teu pira gitu. Ya ulil albab wahai orang-orang yang berakal. Tapi realisasi namanya tergantung sih. Itu. Nganduka di orang memang kadang-kadang nya melebihi potong tangan lamun jelema anu maling motor geunang deh. Ya barangkali mungkin eta mah resiko meureun. La'allakum tattaqun agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jalma nu sieun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum nas, setelah terjadi atau sudah mantap hukum kisos sudah diterapkan maka ieu mah keur umum keur urang sararea diwajibkeun keur urang sadayana lamun ketika urang geus erek hadir suatu kematian. Gitu. Kematian teh urang teh kudu wasiat. Anak nu jauh teang, nu di Jakarta teang ngaranna Si Ahmad, nu di Surabaya teang ngaranna Si Epon, anu di Majalengka teang gitu. Maksudna urang teh kudu aya dareukeut kemudian wasiat urang teh nu rek bae teh. Gitu. Wasiatkeun urang. Gitu. Cek bapana nu rek bae teh. Sok nu itu mah erek dijual tapi ka hade nu ieu mah ulah dijual. Gitu. Tanah nu ieu mah ka hade tong dijual. Sebab nu batur teh mah bisa dicari-cari. Suka teh diwakaf jadi batur. Ya maksud deh minimal meureun urang kalau nyarek maot gitu. Wayahna kasep ujang anak abah sing rarukun maneh teh jeung dulur maraneh. Gitu.
ulah sampai datangkan ke gara-gara warisan maniti akur da bubuh abah teh eueuh tinggalinana ngan syukur sakikieuna wayahna sing akur tah mihapekeun indung maneh ka hade ku maneh kudu diingetan lamun abah geus eueuh teh mun rek kawinan ulah-ulah ayeuna teh terjadi henteu dikedukeun oge datangkeun ka ngobrol ka dieu keur dagang terjadi ulah anakna erek kawinan tah padahal mah teu dibejaan teh naon eta teh di sumberna aya indung erek kawinan ulaheun teh nya kajen teuing aya nu rek mah kuduna makan anak teh kitu dulur lain dulur jebur we rahasia dan orang-orang orang tarik teuing kuduna mah nu jadi anak teh hatur nuhun ari erek mileleungkeun ka makuring mah berarti meureun aya anu rek nanggal walang gitu aya anu erek mangneangkeun duitna lamun penting meureun aya nu ngeukepan gitu ayo mah kalah belis aing teh bubuh udah aya pan sakodong anu ngeukepan dan sakodong cenah aduh insyaallah jadi wasiat orang ketika wasiat lil walidain mangun wasiat keur indung bapana wal aqrabin misalkan wasiat aya keneh indung ya wayahna indung maneh kudu diperhatikeun gitu bisi abah geus bae teh ulah seperti lagu malam Jumat sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wa ali wal asar biman qad wa'ada wal ali wal ashabi man saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo jaluk donga wacan Quran jan sakalima lamun ora dikirimi banjur balik berbasmili balik nang kuburan pangku tangan tetangisan sholli ala mada sholli lim daiman ahmada wal ali wal ashab biman qad wa'ada wal ali wal ashab biman qad wa'ada kebacut teman ger anak turunanku kowe ora wirang podo mangan tinggalanku lamun aku bisa balik ning alam dunya bakal tak ringkesi bondoku sing isih ana sholli والآل والأصحاب من قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا. Setiap malam Jumat keluarga orang diberi izin diberi widi ku Allah kembali ke rumahna ketika rumahna masih aya lamun eueuh geus nyauteng aing na teh nyaho lu geus eueuh mah dijual. Lamun aya keneh imahna maka datang ahli kubur ka imahna erek menta didoakeun rek menta bacaan Al-Qur'an walaupun hanya sekali. Lamun keluargana teu ingat maka balik deui banjur balik berbes mele manehna bari mele teh mun ceuk urang mah naon mucur cipanon ceurik balik deui ke kuburan
Kebacut temen ger anak turunanku mencuk orang mah sungguh keterlaluan kalian keturunanku anak turunan kaula maneh teh cicing teh di imah kaula eta tanah kaula sawah nu geus dijual ku maneh sabaraha pas kalinya pangling gimana anak turunanku kue ora wirang kudu mangan tinggalanku maneh teh teu boga kaera madang teh nang ti sawah nu aing ceuk bapana teh makan sampe teh tanahna teh nu aing lamun aku bisa balik ning alam dunya lamun kaula bisa deui balik ke alam dunya tak rang kasih bondo ku singasiono rek diringkes kabeh rek diringkes rek dijual dibawa ke Andir di Sukarajaan Pak Andir ke Amerika ada beli dulu gitu Andir subhanallah maka ya insyaallah mudah-mudahan ketika orang arek kembali ke Allah wayahna kasep anak abah gelis anak abah kadari malah makna tamimina ka dieu ka hade tong kawinan deui maneh teh ai karunyana anggeun eta Allahu akbar haqqan 'alal muttaqin itu adalah merupakan suatu kewajiban orang sadayana wasiat ketika orang rek kembali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala minimal ka hade kasep salat laksanakeun ulah ditinggalkeun sakumaha maneh ripuhna ge gitu. Alhamdulillah abdi sering nyangebralkeun ka nu rek ka Jepang ka Korea wajah kasep di ditu walaupun lembur batur insyaallah ketika orang rek ngamal agama pasti aya mushola wayahna ulah tinggal salat abdi maki itu Pak ngebralkeun ka Jepang ngebralkeun ka Korea malah alhamdulillah pernah abdi ngislamkeun naon anu gajah putih teh Thailand Australia bener Australia abdi pernah ngislamkeun urang Australia awewe anu kena dampak bom Bali anu baheula teh sanu ngabom teh manehna kawinan ka urang Konde ka dieu si Idris ya alhamdulillah eta ai keur ingeteun mah sok ngirim ka dieu ai keur ingeteun jauh da teh Australia ya padahal mah di transfer bae jaga abdi teh siap bismillah asyhadu an la ilaha illallah itu bisa asyhadu an la ilallah asyhadu anna muhammadar rasulullah masih gitu teh wewe suratan dari kawinan alhamdulillah abdi pernah ngislamkeun orang Australia gitu. Kemudian ya terakhir meureun karena abdinya Hafsah jadi pendamping maksudnya ai baheula P3N pendamping setiap anu daftar nikah wayahna laksanakeun salat termasuk urang nu ngariweulieu bisi masih kena entot embol salatna wayahna dikumplitan ulah ngan seneng magrib bae salat teh magrib aja isya ai salat 5 waktu ai dur jeung asarna erek dangsa hapunten agung suhun hatur subtiban nuhun kana paratosan tutus langkung ka panghalang bobot sabanon sareng sabakan hampura nu kateda kalayan welingnan weninggalih anu ka pamrih mangga urang sasarangan tutup kudu ke barat majelis bersama-sama mudah-mudahan Allah ngahampura terutama kana kesalahan sim kuring sadayana oge kalian saena mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.